sambung pagulingan ya sepi ngetrim pepetetan samya murag samya murag balingbing lan jeruk manis kacarios di kampung Astra Jingga kampung anu nyingkur sisi gunung nyatana ya Astra Jingga nuju lumampah di perjalanan bade menuju Kabumina ya hebat euy penghijauan janyaan maju ini mah kampung di dieu geus 2 minggu dek di kampung ieu teh deuleu mun cara jelema mah kilir geus 5 bulan dek teh kilir teh heeh ya heeh warara asting oh pepengeng disada yuk ampun cengengnya tengah poe lempang barijeng di haleuangan ku juru kawih Ibu Andar Derdor Darwati oh duh genah kadengena jeung ah bari lempang nek dieu kapiting ketojo bulan karang pekan ku badari sapeti rasa sabulan muntajang laksana diri dadap cangkring jujuna dina gawi
lain barudak sekolah ya ngereprokan ka aing aduh ongko juga nu bingung akang ongko engklak-engklakan jeung tibatan aing ngagugulung ka bingung mending oge engklak-engklakan eta teh di mana kampung mana nu keur hajat teh euy hajat aing engklak-engklakan sorangan di dieu budak sekolah kan harus sarian aing era si akang rupanya aduh ampun tidak dokter monyet di abing-abing lah ampun euy ada dipikir di bolak-balik mah heueuh ai igal-igalan teh jiga nu suka jiga nu bungah ari batin dewek mah ieu teh euy rada curiga gede euy curiga naon ieu curiga teh merupakeun hiji impian dewek tapi nah bet nyata gitu aya kanyataan kumaha kieu eueuh si dongeng aja aing teh boga pamajikan ka si Imas oh si Mas teh ah si Imas teka heueuh ti sungapan duh ampun aing mah memang eta teh budak dewek mah geus gede si Neneng teh na teh nu direuneuhkeun baratotayag nih heeh tah ayeuna teh dewek teh 5 bulan ti harita teh teu balik dewek teh dicarekan ayeuna 2 minggu dewek teh geus aya di imah manehanana heeh bieu teh geus nganjang ti bapa nya ti Maritis di Laneuh heeh tah ayeuna teh hayang nyatakeun dek euy sebab naon pamajikan dewek si Mas geus 4 bulan reuneuna tapi dewek 2 minggu geus karek aya di dieu 5 bulan geus naon teu dilongok ku dewek teh matak jadi ngarasa kaget nah si Mas beut reuneuh gitu naon teuing aya nu ngabongkar gitu biasanya pan aya nu ngabongkar mah sok lalowong tapi ieu mah jomedat beuteungna teh deui ditingkul mata penjagaan teh kudu ketat Kang hah kudu ketat jagaan teh oh nu matak teh mah dina lawang kamar teh euy kudu aya plang deuleu kecuali pakai helm gitu helm naon akang hah helm naon oh sarkon sarkon teh naon hah sarkon teh naon sarkon sarua Kang ampun teh deh aya gitu saha teh Kang si Imas bawe ge nya tah ini mah aya kaca kan antep aing antep ngajentul heula di dieu lisung ah heeh si Neneng budak dewek aya tadi teh aya oh bener keuna rek ngajentul heula di derek ngintip aya jeung henteuna beuki gede kecurigaan dewek teh euy Gusti nu Maha Agung anu Maha Asih nah sia teh nong teuing ari nasib diri anu laib kieu karasana batan bagja kalah kana mahan kasusah batan senang paingan cek sisiniran itu gunung ieu gunung diadukeun ngajelegur itu punung ieu punung pedah teu dibere bujur nya heeh teu kurang-kurang ka salaki teh nya deudeuh ari aya mah salaki di imah asa salaki sorangan tapi ari eueuh mah asa poek mongkleng putar rajin imah teh pe naon kitu pinuh ku poek heeh poek pinuh ku poek kitu astagfirullahaladzim duh masa dosa suksim kapergo Gusti aku mangkaning lamun segala lahir aing sok kitu sarupa jeung bapana tah bapana mana goreng patut oge ge diasihadana tapi ari cucugi anu berbuat tah mah da jika nu sasapu saha tukang kredit ini
buka tuh. Iya. Gusti. Sia, betul jadi gede aing jadi. Jangan merosot nih. Kamana celana aing? Buka. Ditajong kering pantai buru-buru. Celana makin abah gede sabelah dia. Tuh Gusti, sia. Ini pemajikan aing beuki mejus gitu. Mangga akang teu ditulakan sok lebet. Duh, coba kita kumaha nu pabalatak teh di imah teh jeung eta piring dina glodok. Kumaha teh? Tadi tas maraban si Poli. Menyamar ban anjing kana piring. Hari pipiti atuh urut idangan pan. Apa dengan idang nu ihlas dibawa? Dibawa. Lain nek nanyakeun ye. Naon akang? Udah kemana? Si Neneng aya Di mana? biasa we keur nyoo cacing. Nyanyo cacingnya. Ya ampun ting aing pemajikan. Aduh ampun. Budak kemana buru-buru? Neneng. Neneng. Cenah ka dieu, cenah ka dieu. Ya. Papa. Hehe, Neneng, damang Neneng. Damang. Aduh, Neneng. Neng ning ning neng ning teu aduh. Takanyo jauh di mata lah. Batu sansai batu lilih lah. Papa kemana wae? Biasa sih orang timbang heula kieu. Barbor. Papa kini nyanyi jika ngobrol bangko. Aduh, ampun ting. Papa kemana wae terus lami si emak gitu. Saha teh? Si emak. Terang bohong neneng mah nya. Papa kening 2 minggu aya di dia Bapak uih di mana? Apaan bapak teh usaha ena mah dagang eta biasa rokok ena mah. Kade usaha teh ulah minang nganyuk si teu kabayar. Duh, ingat teh sangka budak. Hah? Bener nurun euy petotnya mah ka aing udah. Duh ampun teh. Aing baraya deui kan nu petot teh loba ki Mang Dasri. Kang Osid. Ampun tidak. Si taruna mah 3 tahun deui petot teh. Duh ampun teh. Gudang perpetotan turunan dewek aya cirina. Neneng terus dagang yang sekolah. Sekolah ke mana Neneng teh? Pemitos ageng pala jadi naon sok. Neneng terus ageng pemi ayah harta banda yang jantan insinyur. Aduh insinyur, aduh. Neneng dicium ku bapak mah bau berenok. Ampun bebenyit aing lamun lain budak aing dicekek. Bapak Neneng kayak ngadamel bapak. Nya menang saha tuh. Kira aku menang wauken. Aduh ampun aing. Kini masa Neneng menuju di kuha kapungkut di kuha emak. Cenah bapak teh badan yang Neneng cenah efek saya Neneng teh bapak teh menikah si pasukan teh tam-tama caper. Si orang nepangan ka Neneng. Nah terus Neneng lahir ka dunya bapak nambet aya inyuk usut. Lain inyuk usut bu, kieu da rumasa masa yang Neneng ka jero mah make helm bapak teh. Kan harita teh helmna totos rumasa we. Ampun teh ya budak bisa di mah pamarah ti sae anak aing. Aduh nurun aing ka anak aduh. Makanya kayak bahan pikilaweun teh sia. Saat nyepat pikilaweun. Naon neng? Nyepat pikilaweun Neneng dek uih sia. Ka bapak. Anu sidik pedik, anu
sirik pitih karena yang mandi bere engrin sakuai. Bisa budak bisa. Mah di gerak. Kenal di dapur bieu. Apanya dia akan datang kudu nyadiakeun biasana hak ai awewe mah kudu mulai salaki. Jadi tanggung jawab rumah tangga di imah teh abdi. Halus. Lamun akang datang teh kapan sok teu heula oge geuning akang arek boboh heula arek boboh heula. Halus. Jadi lamun akang datang abdi nyampakeun duit tarimakeun namprakeun leungeun anu katuhu. Tarima ku leungeun kenca, leungeun kenca terus nyekel kana tak-tak. Terus deukeut tong asa-asa akang narik irung heula bibir heula sogot sakalian kayaknya. Itu nya kewajiban jadi abdi teh saking kudeudeuh nya ka salaki. Tuluy. Jadi naon rumah tangga hayang senang jeung salaki pai poso jeung salaki kacai jadi saleuwi kada jadi salebak saledeg saigel sabesapihanean. Sapapait. Nya sapapait. Sama manis, sabagja, sajilaka, abdi senang, kuring senang, lamun abdi miskin, kuring miskin, lamun abdi pae, di ruang ku aing. Ya, aing teh. Kanya akang teh lamun ieu mah atuh. Kade gerak kade ulah maka ceurik. Den akang dik nanyakeun ye. Naon? Nya akang teu. Nyaah. Dedeuh. Welas asih sabagja sapapait sama manis sabagja sacilaka kacai asa bolak-balik lagi maksudna mah dewek teh nurutan batur kan teu bisa udah jadi kieu cek akang sapapait sama manis juga kampalian deui sapapait sama manis sabagja sacilaka kacai jadi saleuwi kadarat jadi salebak tuluy ya es teh ngalokak. Aduh, ampun. Benernya. Nyaah. Bener. Deudeuh. Moal bisa dipegatkeun deui. Moal. Halus. Jadi ibarat gula jeung peutna, ibarat madu jeung amisna. Akang salaki abdi. Tegesna milik akang, rek beurang rek peuting. Masrahkeun raga jeung nyawa. Akang biasana kumaha si dengdang? Kelenan. Lamun akang biasana si dengdang eta teh ngayakeun acting di rumah tangga halus. Lamun akang abdi mah ka akang teh nyaah datang cium pipi kiri cium pipi kanan kadang-kadang tarang ukur mah nong terang abdi kieu tiga sinen lain gitu sabenerna leres caritaan anu bieu teh leser ana dipikir syek dibulak-balik ku akang nyetir balikeun mah tutung atuh geura tuh dengekeun ku sia bisa dicekek ku aing ngelawan wae sia leuheung lamun teu boga dosa mah sia teh deuleu dengekeun bisa bara bulan reuneuh teh teh ke reuneuh naon akang eta beuteung reuneuh geus sabaraha bulan sumpah ka Gusti Nu Maha Suci daek merengkel naon buuk paingan teu mati sumpah teh da sia mah sumpahna kitu wae ai dina sungut sumpah ai dina leungeun merengkel aduh ampun teh ye serius nanyakeun teh serius aing teh akang sok jawab ieu teh ngarupakeun fitnah sanekeun fitnah teh berat alabatan barang hakan pada nu penting kenyataan ya Bu terus masa dosa henteu eta beuteung maneh teh geus 4 bulan aing ge nyaho deui henteu akang henteu kumaha ayeuna lamun nyaah ka akang sok bejakeun blak-blakan bejer beas ulah diding kelir genang siloka bejakeun satabasna ulah diding kelir genang siloka buru-buru terus masa apaan akang salila pabisah jeung abdi geus 5 bulan heuh tak kami teh geus ngajauhan maneh teh 5 bulan 5 bulan teh ninggalkeun maneh ayeuna kami datang ka dieu reuneuh maneh geus 4 bulan bejakeun ku sia top sekalian aing paehan kalian dipaehan ku aing mah jeung bapa sia jeung indung sia ku aing dicekek kabeh geuleuh atuh da aing mah
Oh, ada dipikiri bolak-balik mah teu ngeunah dewek ayeuna ai dewek gerang ngajedog di dia 2 minggu aya reuneuh pamajikan aing geus 4 bulan. Piraku ku jurig mah sia. Ieu akang fitnah ieu teh. Fitnah akang, bahaya fitnah lebih berat daripada pembunuhan. Teu bisa. Teu bisa kumaha? Aya eta beuteung melenung, eta beuteung menung teh kunaon ku sangu kunaon? Ku kadu terus ikinya kejo. Maknya gede-gede teuing. Mun kitu ku kejo sapiring biasa aya mah da melenung na kamina-mina teuing atuh berarti geus 4 bulan maneh teh reuneuh teh kuring oge beja ti paraji anu geus mariksa maneh. Iya sok bejakeun paraji bebeja ka aing paraji aing teh keur nyogok paraji teh meuli seureum meuli gamir ya sok Paraji nah berarti rumasa aing moal amak ngan saha nu wani-wani ngareuneuhan maneh gitu berarti eta teh teu ngajen ka aing bejang aing teh anak Semar Semar teh diajen ku urang dieu teh diajen Semar teh heula diajen Semar teh di pika kolot ayeuna geura kudunungan ku Gusti Prabu Yudhistira ku juragan Anom Atot Aca ku juragan Mahadipati Arjaun nah sok itu diajen kari-kari ayeuna aing boga pamajikan melenung lain ku aing teu rumasa aing mah neang ka jero. Iya akang melenung teh lain ku sasaha ku angin ieu teh meureun. Ku angin teu mungkin nya eta tina tongong dikerok teu bijil ning angina. Apaan di Cijame keur melaksuuk uing nongeng teu saha aya saurang nu ngusep Lalu kalau meri angin teh asup. Nama ka jeung tutudinganan ka angin gerepek teu ka artina teh nya. Pamajikan teh kudu dicekek bener-bener ieu mah ku aing. Angin segede aja. Ampun. Angin segede ajat. Kieu we akang eno jeung tibatan dituding teu pararuguh meuleui hade abdi mah pek bae masrahkeun buk salamet ti satetes. Rek di kieu ge abdi nepi ka nyai dah ngalir moal ngaku sabab abdi mah teu berbuat ing sasaha oge henteu. Moal ngaku. Lamun teu ngaku berarti teu nyaah ka akang lamun hayang panjang jeung akang ayeuna ngaku prak geura pedar bejer beas ulah didingling kelingeran siloka bejakeun satarabasna ka aing. Sok jadi akang mau ngamak gitu moal asa ngaku daek nguluykeunana puguh we mau ngolotkeun mah akang mah nya nya ka Imas nyaah ka bina-bina ka maneh teh mah ka bina-bina nyaahna teh deudeuh moal nyiksa moal kunaon bojor akang petot itunya aduh ampun itu abdi teh rumasa usaha da bongan akang eueuh ninggalkeun 5 bulan bener abdi teh tanya ka dukun salira ti dukun tengah peuting ngimpi esugan teh akang maneh horeng duka saha dukun di mana teh di Cijendil jadi reuneuh teh maneh teh kusaha kuduka bejakeun buru-buru bejakeun isi dicekek ku aing pek dek mewe pek leuheung lamun teu jebleh mah sia teh moal naon lamun ngaku abdi moal asa ngaku ceuk aing oge tita tadi asa ngaku buru-buru sia teh kamina-mina teuing lamun teu ngaku awas ya pokona mah sok bejakeun abdi teh wasa nyaritakeun jeung ngagambarkeun naon rupa nu sakalaman ku abdi Allahu Akbar tobat aing teh kudu ngagantung maneh di dieu na kabina-bina teuing sia teh ka aing teh aing pokona bejakeun jelemana anu kumaha wani kitu ka maneh jeung kumaha riwayatna musingkeun pisan aing kabina-bina teuing majikan ge euy riwayat ditinggal ku jublek keur
riwayatna akang eueuh boga 5 bulan aya abdi piraku kudu ku cau amonnya kapaksa ka dukun. Ya, kudu jauh amon. Naon itu naon. Naon itu je naon. Sok bejakeun buru-buru. Kumaha riwayatna? Kang. Abdi rumah sah yang buka anak. Hayang buka. Naon kitu anak 2. Adiknya mau daya KB keluarga berencana. Tak gitu. Kapanaha atuh lain suratan kasalaki minta datang keur digawe meureun balik tak ayeuna teu ngarti teh kami geus 2 minggu di dieu ayeuna maneh geus 4 bulan sok buru-buru bejakeun atuh ih ini kitu sok bejakeun kuni nu ngarebab usaha Cangkir dan ku sini cangkir meureun supir eta nu genutan DDP jiga teko eta lain usaha Kang sok ku dukun astagfirullahaladzim pek bae abdi masrahkeun akang lagi beureum di hideung dan rumah sah ku dukun urang sekejenih teh ku cucungik si Ewon Dimas. ya Bener maneh teh yakin pisan eta teh yen kitu reuneuh teh dukun nyatana urang sakejenih teh. Hah? rumah sah Bener. ya Ku Ewon ngaranna sarua jeung batur akang Ewon ngaranna. sarua pisan Tuhan. Bina-bina teuing bina teh. Bapak Aing teh deuleu gunungan teh diajen kali kusia. Bangsa. Bina-bina teuing aing teh sudi abdi-abdigan teh suka aprak-aprakan mul apluk-aplukan deuleu dihina ku sia. Dengekeun sia lesot ti aing boga salaki paling-paling ka tukang tipu ka garong ka bangsaan sia deuleu. Pek, urang ajar sia diserahkeun aing ku aing. Oh, sia sia. Urang bina-bina teh sia. Cuma sia dibakam ku aing. Jep sia. Bapak nih pasiana sampai nanti bedol ayah manukan Bapak nih Itunya penyita ya yang pipilun nasi itu jempe atuh nyai nenek jempe nah kalunya namanya emak disiksa kini Bapak ke pengantin baheula mah jadi pengantin bobogohan ti dinang nenek naik karena becak ibu curna di pangku kumanggus bukan nenek budak-budak teh capetang bisa neng pan neneng teh pada sekolah teh ya mending jeung bapak di modalan neneng teh yang sekolah teh ka mana teh ka BKI hayang jadi naon neneng teh ponon halus udah ponon mah teh saluhurun gelar naon pangluhur-luhurna gelar euy ponon mah ya bahan barangkali teh ya sih benar pikir kawina sia nah kiningan bahasa Bapak sareng emak nuju Padawan sareng jajaka kiningan bobogohan oge kana becak hayang hidup ge diempet-empet kos nu nyaho we keur bobogohan bapak beunyi teh cek wan ni supir cangkir oh cek kuni cenah aduh ampun aing beunyi teh ayo neng urang milu diserahkeun si Imas awas dengekeun aing ti samet ayeuna dek ngontrok anu ngaheureuyan sia dukun anu geus ngaheureuyan sia ku aing dek disiksa teh nyokkeun ayo neng ngilu neng kumaha si aing naon serahkeun diserah mingke we ku aing diserahkeun geus balik ti dukun deuleu awas ya sakali-kali deui naon ngalakukeun mode kitu awas jeung deui omat di mana-mana eta budak lahir ka dunya menang dukun teh Enrin ku sia mitoha aing bapak sia indung sia nini sia aki sia keluarga sia ditumpur deskeun ku aing di Enrin tanyakeun abina-bina teh nganyeri teh ka aing teh bisa kompet tahun geus tuh mah aing cengeun ewan pikir bisa aing jadi naon teu pira oge teu saeutik itu saeutik cenah itu pikarono saeutik ya banyak saeutik jeung bagalna
Oh jika naik aduh aing gerak ke gunung kegantungan neng ngiring neng ayo neng kurang dulu neng Bapak bade kemana ayo Bapak teh? kurang masyar acuknya Masyar kurang acuk, masyar Kang Aneh. mobilan kurang Masyar naon? kurang masyar helikopter Aduh, kurang masyar helikopter. bus Nya. kurang masyar toko batur membeli baju ke toko teh urang bapak mah orang toko na jeung nenengnya jual pun neneng tokona pakai masyar eta panggal naon we Bapak, sinyangna sing page. nah gitu Aya cacingan belang. lain cacing gitu teh Naon? produksi neng teh ieu ada memproduksi teh Anu letak di jero teh ya operator rupa-rupa di jero teh ya kon di akunnya ke bapaknya cak di akal. Aduh, Bapak. ulang ngompolnya Dah, ngompol lagi hanet kalau semacam bapak hanet. itunya eda ayo urang kontrak dukur dong padarat aing tuh mah dengan aing nyeri teh mah euy lampahi punasna jingga bari anak putrana maksad ngontrok dukun kacarios nyatana diseke jenis ieu dukun anu ngaranna Ewon parantos ayat di bumina deui wirih enjing-enjing mulih ti cai. Alhamdulillahirabbil alamin panggih deui jeung sararea aing aduh Arium deui nya alhamdulillah wa syukurillah negerakeun rasa syukur anu maha agung ieu kebenaran aya nu ngirim padudan ka mareki Perancis saha teh Prancis ampun teuing kemana cai teh nya aduh
aduh ya pantun ngedrokan saat Punten. alhamdulillah aya semar dijang Punten. aduh Punten. Punten. aneh aji Punten. coba itunya Sakit. aduh buan gelot Main. Main. Nih, anu katalah sakewon teh yuk. Ke. dong make jeung nanyakeun ka batur goblok kapan ieu aing aya di hari penisia Nya sih. Sugan teh dia mah dream aspal hareupeun teh. Teh Aki. Aduh eta si Aki. jageur jang Aya pangestu ki damang ki. kelanang ke mujihna jang ari isu jang teh saha teh ieu teh Bela ku poho di si Aki. ulah tarik teuing da kitu da teh budak Eta nih ngai di gerawan tina ceuli tengah denge ke cakatua tina bujur nemalan. pengoknya mah kawas nu gelo we Ki. aing geus ngabanyolan teh bak Lah, aturan ya Ki. lain aing nu kudu nyebut haturan mah ka sia Sarua we atuh. Lah, si Aki mah yo. Aduh, aku poho deui ki ka saya. saat teh maneh teh jang Ning baru panggil itu. Basa barang ning di Ciroyo basa nyopet aja Aki. Aku poho deui. bahasa nyopet yang maneh Nyati. bahasa radio Persib Nya dari sini basa elehan teh nih dari sini. Di Jongko Itong di Ciroyom nih balik tadi mari akhir nyopet. Keun soal nyopet udah dicaritakeun deui ayeuna nama Aki geus insaf ayeuna nama Aki teh olahragi nu dicepeng sareng agami Nah, kamajengan Ki. Kamajengan tamanya kemajuan bener Ya. jang aduh ari ujang teh kelan ngaranna Ujaran. Mal di beja-bejakeun ku kaki. jangan Ini poho deui si Aki. jangan teh Ajan. ajan ajan nu ngeretek teh Ajan. sangka teuing aduh ampun jang Semoga minantu ya nama. geus boga minantu ka saha jang Suana. Syuana anak Inon Berkah Ki. alhamdulillah ke jang ajan datang ka dieu aya naon ieu meniru jang Aduh, si Aki teh Ki. Alah. Aya Aki masih kene ieu ngubaran ring. Ari Aki mah aya anu minta tulung mah ditulungan wae jang Lain sekarang mayar lagi. naon Mayar mah. tong wakan nanyakeun mayar nu penting mati jeung henteu cager jeung henteu lamun cager mayar meureun ka Aki lamun teu cager eta mah kumaha sia we Mendeke Aki mayar bener kanu gering. jadi aing kudu mayar ka sia sia datang ka dieu teh sakalian atuh mah bedog aing paehan ka sia nah make jeung hayang aing kudu mayar ka sia anu datang ka imah aing sia anu datang ka imah aing kudu nyuguhan kare-kare aing kudu mayar ka sia tobat astagfirullahaladzim kabina-bina teuing Apaan gering goblok? coba itunya coba a'udzubillahi min dalik eta jelema nepi ka kitu Ki. nginang Ari Aki sok museup. Aisyah teh rek tatanya lawanana ka aing didatang ka dieu Eta hera eta lupan aparun lupan. tobat teuing Gusti Lupan aparun. buuk aing dianggap cacing Eta dina lupan Aki lupan. lain eupan cileuh lain eupan kabina-bina teuing teh geus kolot we meureun aing teh jang dengekeunnya anu leuleuy nyaritana supaya kaharti waki maksud jeung tujuan maneh datang ka dieu teh aya naon jeung caritakeun Benteng Aki. nu bentak kitu ngomong rajak halus ka pake ku Aki Si Aki aduh.
bisa Yaki lain eta dina juru mata mana nu ngajenil ka mana jangan Yaki teu apalagi teu baru surat kabar aya naon di bom untung sia teh kocornya sok jang waktu ieu teh aki derek Jumaah ayeuna teh mumpung poe Sabtu Jumaah ge poe naon Jumaah ayeuna poe Sabtu Jumaah aki mah Jumaah meureun ai sebenarnya mah kieu ki jang caritakeun tapi ulah loba omong ki aduh loba omong ka saha ulah we ulah dikorankeun kade moal boga penyakit aki buka penyakit naon keun bae nyakinya sok penyakit walida naon yang bedas sakit dae mah da moal sok bejakeun ka aki jang penyakit naon anu karasa ku ujang teh jang ajan bareuh ki yang nyerok bareuh naon jang suku lain jadi nu bareuh teh suku lain leungeun lain ceuli lain panon lain bujal lain jadi naon turun tiada pun bujal terus deui hanapeun bujal eta dirinya luhur naik ka luhur jatuh mah tidak luhur naik ka luhur dina pingping setik deui ka handap ka luhur jang ka luhurnya penyakit nu hernia teh hernia teh jang disebut teh bareuh nu kitu teh lamun di kampung mah urut lain ki naon jang baranana tak kita alhamdulillah jang ayeuna mah sajabana tiku aki erek diubaran teh ayeuna aki dek ngadoa heula mudah-mudahan eta burut maneh teh cakeun naon jang omat teh ulah dibedil nyakinya naon mah jeung dibedil aki boga bedil di mana dengekeun kumaneh eta teh nya burut teh sajabana engke ku aki rek didoaan teh nya eta lanong burut teh babari pisan jang dina tah ayeuna urang ngalak kalapa nu kolot di parut cai patina diala eta cai pati teh ditaheurkeun cenah jadi minyak tah isuk-isuk geus jadi minyak eta cipati teh geus jadi minyak tuluy maneh isuk-isuk teh ini kaburuan hampasna ku aki dahar hampasna ku aing dilebokeun bae eta mah cenah naon gitu tanya maneh teh ieu teh geus jadi minyak cikaletik teh maneh teh isuk-isuk moyan nying hareup kawetan lamun panon poe moncorong ka naon biji lamun aya poena maneh teh kudu moekeun maneh eta la antong make jalana poekeun ta eta teh si minyak letik ulaskeun kana buru teh nya sabarapa eta cageun eta tah insyaallah menang 3 kali mulaskeun oge eta buru teh herang jang kawas mana nyirlang herang sakade ka museum keuntulan di museum maka jeung di museum keunana da eta mah lain barang antik lain barang kuno naon eta mah kejadian biasa we sok kali jang mau anaon urang jampe ayeuna ku ieu ge mah tah menyan tak kita menyan segede pereup mama tah bener alus tah ki minyak ye minyak kolonyon kolonyo tong ngabanyolan aki mah darah tinggi jang ki make buahan aya buah bisi make buahan aya buah naon teh buah nganggur ki lain sok jampe lagi kelena ayo ngaran teh ajan teh hiji hana cara kadata syawala pada jayanya hana cara itu wetan data syawalaki dua pada jayanya kulon maga batang ngari sia kawas kadalang ka aing teh ampun
Gusti Nu Maha Agung. Duh, cing ajan jaan cara kata bener. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tulak tangu tikatuhu tulak tangai tibeh kenca eta iku kudung kuwung-kuwung dikikisi kutumiri nyarane kapanon poe yang kadusa barang baru nyaratu kaserangan air. Tulak tangu tikatuhu tulak tangai tibeh kenca iku kudung kuwung-kuwung dikikisi kutumiri. Nah balik deui aing teh kantinya itu nyampean teh kena da mati pokona mah ulaskeun cikeletik tanu tadi teh jang ki ait lamun teu mati rasakeun kurangnya dibawa ka kawacara dibuka aki awas kurang lamun teu mati ieu ubar anu kalapa teh ulah lawarna si aki ku kaula aya badi aki kabeh ulah lawarna bakal mama barang tentara bener kurang kabeh barang gitu eta ciuman bener aki bakal digom di granat ulah lalawor syaki jor mantok goblok ari suga datang na ka dieu teh dek heueuh we tatanya sing goreng dek ngahaleuang duh ampun teuing ya alis batu alina ki hampura aja ki dah balik dia mah batu alis ki aduh ampun teuing eta jelema na kapina-pina teuing aing ini cema itu datang nu ke ketrok nganukeun nu gareloen udah ratang ka imah aing nya bulan-bulan ieu naon nya ieu ampun teuing punten ki sok neng punten itu sok punten assalamualaikum astagfirullah syarat sora budak waalaikumsalam mangalebet nyi nyai budak awewe gitu awewe aduh iya gening ujang punten ki abdi tengah haja datang ka dieu leres ieu teh anu kasebut kampung Sekejeni lah sumuhun jang ieu teh kampung Sekejeni teh eta ari kitu ujang teh saha dewek cepot nah ayo dewek ke semah teh duh buan nu gelo dewe cara nu tadi musingkeun ka pina-pina ieu jelema nu datang ka dieu duh ampun eta teh putra yang pun anak teh bapak itu bumina saha ieu teh putran bumina Bapak Ewon dukun teh itu dukun itu penyakit matuh bener jep aya pikir syair naon jang datang ka dieu kieu dina bulan-bulan anu geus kaliwat kungsi kadatangan hiji awewe anu ngaranna Imas datang ka dieu kelanan jang saha ngaranna teh Imas eta Imas teh datang ka dieu kungsi cenah bulan-bulan anu geus kaliwat pokona 3 bulan 5 bulan anu geus kaliwat datang ka dieu kungsi. Wah sumuhun Imas leres-leres tisu ngapan kungsi monok di dia kelanan ari ujang teh salakina dewek teh salakina goblok kabina-bina teuing aki-aki aduh astagfirullahaladzim ieu teh naon milu sia ka ieu milu sia hayang milu kelana jang kudu puguh ieu teh kudu puguh mimitina kumaha mimitina naon sababna pangna aki ujug-ujug digebrok ke diteluh ke sia aki sok aing teluh kurang ajar bapak antung gelut bapak nenek sareng saha uihna apa diakor ku bapak ayo milu ieu kabina-bina teuing sia aki milu sia kelana jang kudu puguh fungsi sia teu ngaheureuyan awewe anu ngaranna Imas monok di dieu nepi ka ku sia di heuh kitu eta ngakun teh aduh jang kelanan
Bapak teh saksi bumi saksi langit Bapak teh di rumah sak make jeung ngalampahkeun kitu ngomong aduh astagfirullahaladzim jangkel kudu pugu ieu teh ulah wakat dicengeulan kapan dina hukum oge memeh dibui teh ieu teh kapan aya hiji saksi dua eta naon teh pengakuan tilu eta faktana na geus ngaku pamajikan aing teh diheureuyan ku sia kawas nu heueuh sia aya mimiti jampean make bismillah make taun aya kalakuan mode kitu sia naon hartina bismillah teh naon hartina taun teh belegu sok sia aya kalakuan mode kitu reuneuh pamajikan aing ku sia bener kelanan entong kelanan sia aku dek aku mau dibenci sia ku aing aduh kelanan jang kelanan ke aki dek ngaku lamun ujang leuleui keudeuh entong make jeung nyala kekasaran kitu jadi aki teh rumasah harita teh kapoekan ari sugan teh sinini harita teh anu ngaringkuk di tengah imah teh urang aki teh nya nyampurkeun jadi aki teh nafsu teh teu katahan di dinya keneh aki teh aduh ampun teuing heueuh kitu we tah ayeuna beunang aing aki-aki sia sabaraha kali ki jang teu lila sia penting dia 4 kali paingan nepi ka reuneuh goblok aduh yang ampun hampura tidak ada maaf bagimu yang penting kau ke bawah pergi aduh hayo ikut ayo neng minum neng ayo aduh kelana yang tuh ampun ting kabina-bina ting cek kumaha ieu teh lampahan aki teh jadi kapoekan hiji baheula teh jang kapoekan ngan sia teu mikir sia teh geus kolot huis geus loba eta kulit geus peot kalakuan kitu keneh geus kenyot goblok pisan sia hayang ngomong dibawa ke polisi ayeuna duh ampun teuing jang tong dibawa ke polisi sagala ayeuna mah aki teh ayeuna mah dek dipaehan di dieu era jang era aki teh lamun dibawa ka ditu teh mah sia nu goreng aki perlu ditemongkeun ka masyarakat pikeun jadi contoh anu patotos nyatana ka masyarakat anu loba sia ayeuna bakal dibawa ku aing duh yang ayeuna ujang itu aya baju aki weuh keneh yang baju nyogok beureunya mencari jelema seraing ngadeli aduh coba cenjang jong ningang kana beujeng atuh ditinggang beujeng memeceng heul ke punuk aki duh ampun teuing ayu atuh jang aki ayeuna bawa ka polisi entong dikukumaha tapi nanya jang jadi aki teh hayang keneh hirup aki teh loba keneh perawan ku aki anu can dikawin jadi aki teh lamun ayeuna dibui teh mah ku ujang jadi aki teh duh lebar cemenan teu aki-aki boga panyakit naon ieu mah jeung hayang ka perawan segala milu sia ayo duh ampun jeung hiji nu madak cing jarara dicontoh kasareana si aing nepi ka kieu dukun jadi sasaran gitu aing ampun teuing hampura dukun nu aya di lembur aing mah ning kieu karasana jadi dukun salah teh duh ampun teu kuat nahan gogoda cek kuat coba ting pupuyeuh ka anak anu gede anu leutik ulah dijuhutan laku lampah aki teh geus kolot nongtorogan keneh wae dikuragu nu cek kurang tempatnya
antara cerik jeung syirik. Ajal dijajab syirik, lahir di papak syirik. Kuduna ajal dijajab syirik, sabab nu ajal mau ngalakukeun dosa. Kuduna lahir di papak syirik, sabab nu lahir yang harepan dosa. Ajal jeung lahir jadi sifatna dunya, cerik jeung syirik jadi sifatna dunya.